bisa dayana dulu-dulu. Mujuh euy. Kade dihareup aya Pak Alit. Aya Pak Alit di Polda. Di Polda ulah bebeja uing dek ngebega. Moal, hareup bebeja mah nyumbang masjid. Heeh. Alah. Ayang patokan wa kitu nya. Kadenan hirup di dunia mah ulah kenatnya ikhtiar. Muni dibeakeun ku sorangan eta mawa deuli tukang kenangna asli. Di meeting ngigel pongawa nepi ka satria nepi ka ngigel dorna. Kulantere kenangna ge leutik abong wujudna leutik sia mah. Naha cung meunang? Lain teu meunang belegug. Coba eta sora deui. Ayo batur aya kreasi anyar ti meuni ulah. Ari aya kamajuan teh. Ayo batur aya kreasi inovasi nu alalanyar ti bararaeun abong kana kapiheulaan kreasi. Bararaeun ari aya kamajuan teh saririk. Kenang teh kudu aya kenang gede na sia kulantere hungkul eta teh luar tina tetekon. Wah, ngagugu wae tetekon naon. Urang teh kudu kolaborasi. Kolaborasi. Peningkatan. Ayo nama zaman kolaborasi. Menehna ngomong luar tina cecekon, luar tina cecekon. Napa heula aya sound system? Wow.
memeran ke beh dia. Batu merak ke beh dia. Apan cikolot oge bahala kudu nginung ka waktu mi bapak ka jaman. Harti na cece kudu bisa adaptasi jeng apresiasi. Ulah ngigelan calung wae atuh ngigelan jaman sakali-kali. Lain eta ai kana seni resep siapa hayang jadi naon cita-cita maneh hayang jadi dalang hayang beunghar cina ngadalang hayang nu ngelehkeun ai sinena hayang make nunung ai sinen hayang nu hade sia tapi sorak kitu da ya dengekeun ku sia jadi dalang mah deuleuh sorana ulah ngagebleg kitu mah nya jadi dalang sorana leutik kumaha aing we acuk anu penting mah payu ngartieun jelemana nah sia teh mundang ngagebleg sora wayang. Apaan ainu kaula mah? Tu bisa digentian kunu sajen. Aya budak sunatan, aya bapa nanu kaul. Sabab kaul malam untuk dilaksanakan sok jadi mamala. Aya anu di sunatan bapa nak kaul hayang dipangdalangkeun ku kuring. Eta budak teu cageur di sunatanana. Da cacarekan teh. Kalah ngagedean bobogaanana teh. Tu dilaksanakeun teh dipangkaulkeun ku maneh. Ngagedean naonana? Mamasna pandi sunatan. Heeh. Ngagedean mamasna teh. Nah, da jelema nang ngagedean. Lain bareuh ku penyakit. Lain. Pandi umur 3 tahun di sunatanana. Heeh. Tah, ieu mah geus umur 30 tahun diteang deui jadi gede acuh. Si goblok teh. Pan aya jelema anu tatapa puasa. Manehna teh hayang bobogaanana ngangsar nepi kana taneuh. Dijabah. Pangeran mah murah asi dijabah. Nepi kana taneuh teh bobogaanana. Heeh, manjangan. Lain suku nu monokan. Goblok deh. Aduh, ampun. Lain ai maneh teh bener teh cita-cita hayang jadi dalang ye. Oh, bere teh hidup. Loba panggilan ka maneh? Minang dipanggil ka kantor polisi ai. Ngadalang? Lain, masih mau ka radio. Aya dalang mau radio. Oh. Ampun. Kudu mode kieu. Eut ceuk raja teh. Ya. Pati kadi kaharep. Tah sorana kitu. Tuluy patina teh baeuleun. Pan beda. Cicing maneh. Eut. Hahaha. Pati kadi kaharep. Kaula nun Gusti. Aya pikeur saeun naon? Tuh da ngagebleg. Mbah, atuh penting mah. Loba we nu mangil kae. Cing sok sia kumaha ngadalang caritana naon lakon Bangbang Narayana teuh kasep anak ibu ka dieu Raden Gatotkaca ka Payun na Bangbang
Naon jadi Narayana jadi kana Arimi Gatot Kaca? Kumaha itu kumaha aing we lah. Ai Bang-bang Narayana teh teteh naon? Teteh Bang-bang Narayana teh panu dewa nata keur ngora. Kresna keur ngora, goblok. Kumaha aing mah yang panu. Teteh ka Citra Yuda teh lanceuk teteh. Coba. Ai Citra Yuda teh duluna Roy Martin. Duh, ampun. Duh, duh teuing ka Chef Gatot Kaca ka payun anaking. Saha teh? Arimi. Arimi teh Ratu Pringgandani. Naon teh sadan nu gering? Gatot Kaca nying nya kana atuh. Oh, sok tong ambek goblok atuh sia teh. Aya dalang gede ambek. Aya dalang gede ambek. Ah, atuh gede-gede ambek di buruhan teu aing mah. Ibu teh ka Chef Dek ningakeun ieu karaton bageur wayahna mualami. Bode ka mana ibu? Hayang mani ka Ciater ibu teh ka ieu. Banyak goblok dina jaman Arimi aya Ciater. Ah, sia teh da. Baheula ayeuna wae Ciater teh teu baheula ge aya Ciater. Naon Ciater teh? Ciater geuning mobil aya di hirupa teh sok di Ciater heula. Starter anjing nu kitu mah. Aya naon ibu mah ka Ciater teh? Aduh, ka Chef ibu teh sabenerna mah ararate dek ngeum ni ditu. Iya. Wah. Saha tah? Purba kesa teh. Purba kesa teh adina Arimi. Kitu. Acok. Ai kukupingan teh bade ka Ciater. Bener, bener purba kesa. Coba nepi ka ngageblek kitu. Anteur wayahna hayang pangijeng pilot. Iya. Ngan wayahna purba kesa bejakeun ka Agus Lioban pang eta keun heula kitu bana eueuh sabola aya nu maok mobil kendaraan acuk. Aduh, mang. Wah, mang mah acuk. Aduh, Agus Lioban tutup. Acuk. Dagus tengah peting ieu teh. Coba. Duh. Aduh, coba teuing purba kesa geuning itu salaki kaula ka Kang Bima ka dieu. Kakang Bima wilujeng sumping. Arimi aing mawa belut. Bisirik nyobek. Eta Bima mawa belut. Kumaha aing mah anjing atuh sia-sia. Coba. Penang tentang pipiluan cicing kumaha aing dengekeun deui lalakon aing rame ieu ulah lalawara. Ieu teh Arimi mimitina bedrip Arimi teh lalakon naon? Saddam Hussein gugur. Ih goblok. Coba teh. Aduh geningan Arjuna ka dieu itu bagea rayi kaula nuhun acuk. Coba Arjuna Bima Gatot Kaca Purbakesa Arimi sagagebleg sorana kitu. Kakang Semar ka dieu Kakang Semar aduh ayana ujang ujang ka darieuh deuleuh itu geuning aduh geuning si Cepot ka dieu Kakang Semar jang ka hareup deuleuh jang saha teh Semar anjing ngeukeun aduh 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 hay celalakon oi saha teh si Cepot anjing ngeukeun. Aduh, acuh aya si robot atuh. Alah, dawala, kadieu dawala. Alah, aya naon ha? Dasa teh. Dawala. Garing, kadieu garing. Aduh. Aya naon anjing? Saha? Si garing. Coba.
Aduh, coba cenggareng eta teh naon menerang agak kitu. Aduh, dunungan ieu lumayan ganas. Nya. Ganas ronge si madu. Coba. Ya rame. Henteu, goblok teu rame eta teh. Aduh. Kulantaran ieu ceuk bapa hajat teu rame, ieu lalah kon teh urang tamatkeun dugi ka dieu palawargi. Kaula teh sanes teu sono ka palawargi teh nanging ieu aduh bapa hajatna nyeuseuh ka abdi pajarkeun abdi teu rame tutup lawang si Gotaka. Palawargi Assalamualaikum. Iya. Yeah. Mana minangka nu hajat ye? Heeh. Hapunten deui da, nembe dipanyer 2 juta abdi teh. Bade gabantu sesana. Da ngawayangna ge teu tamat wayah manana we dipotong. Wah, panayakan wayahna we, panayakan dihiras deui wae. Aduh, ampun. Aya bahan kira-kira nata urang. Waduh. Ya aya bahan silaka sia teh jadi. Wah, lapor atuh. Oh, biasa pan urang teh dek usaha. Oh, kana kitu teh. Disangka mana jadi juru basana? Ya, da babarengan unga poe beuki-beuki ngarti. Oh, engkelan tenang we dah, ya keneh waktu. Tuh ngartieun sia teh mah euy. Moal, moal, moal diganggu. Sok we maneh di heula. Bener eta ogengan ulah ayeuna. Nya kan teh isuk da aya isuk atuh teu bisa diayeunakeun eta mah. Aduh, lain aduh, aduh. Oke, kek geus panen. Da ayeuna mah karek oge ceb atuh. Wo, eta mah geus dibikeun ka batur, kek geus aya deui mah dibikeun ka mane. Naon teh teu maksudna? Ah, kitu eh, nu mah. Teuing bener teh henteu. Ai mane saha ngaran jatuh? Saha? Oh, Alit. Alit. Oh, lain ini namis leuk. Saha ngaran maneh teh? Pilot. Pilot. Oh, lain. Hasan. Eta Barjan, Apih Barjan. Lioban robot saha atuh sing menta kode na we kumaha atuh begadang jangan oh Roma ngaranna teh Oma.
lakunya jika ingin ke oma. Tina lagu kapangina teh. Oh oma. Kurang mana mana teh? Mana mana teh? Hah? Oh Cikampek. Mana? Di mana? Oh Bogor. Jabong. Haniwung. Jamelair. Urang Sambi. Layung Group. Lain bae bayang Wanaya. Wanaya. Cici Sangkurileung. Manya sia ngaran lemur Cici Sangkurileung. Siapa cuman tak kode deh, wati mana-mana lemur teh. Halo, halo Pak. Oh, Bandung. Oh, orang Bandung. Oh, kan Bandung telaga. Di mana di Bandung, nak? Di mana di Bandung, nak? Oh, Banjaran. Daya Kolot. Ujung Berung. Cicadas. Geger Kalong. Purwakarta. Nah, saya tinggal. Di mana di Bandung nanya? Di Daya Kolot lah. Ciparai, Kiara Conong, caket Bapak Haji Sidik. Ingat aku lagu dewa tu. Boronong ke Omajalaya. Ari kukat kukut kana naon maneh cara siap teh? Hah? Oh, roti. Kukut babu. Oh, manuk. Manuk naon? Anu siap dikukut ku maneh teh? Manuk naon daroba manuk teh atuh. Iya, anis. Hah? Bincarung. Toed. Oh, iya. Jalak. Kabas, kabas nama walen. Oh, walet. Eta di sadana meureun piur ku tututut menuk naon teteh? Cangkurileung. Manyar. Piit. Dikukur, titiran, buuk, gajah. Oh, ini jalan manuk gajah apa pengen hese. Jauh-jauh. Alah, ketipu siya kuaing. Giling bisa, goblok siya. Giling bisa siya teh. Puas siya ketaripu kuaing. Oh. Alah. Oh,
Paingan gering da poe ka tukang na titi. Teu aya sasaha paingan jembling. Duh, padahal genah wayah kieu ngigal duh. Lain aing ngigal mun eueuh nu ngendangan. Sakitu kana bebere-betan. Tah eta mah genah kadenge. Aduh genah nuhun. Aduh. Alah, nimat aduh. Alah, tos sia siapa mah. Eta sora sinan pikeun ngalakeunna kitu. Nah, Aisha. Hei. Genah euy. Kenang mun ngabrebet kitu. Coba datu di sada. Nah, si te sorat te gede-gede cuing. Pajar gede-gede, jadi si budeg. Rombongan ti mana te kenang dan lebih keramai ke? Berlin Group. Berlin Group, gitu. Hah? Berlin Group. Robot? Berlin. Urang mana te robot te? Iya. Aya budak nanaker si eta. Hah? Geus diuk-diuk, eh? Diuk. Mun geus panen mah dibere ku aing. Tenang we. Ya, da teu nyambung si eta mah. Kumaha kadengena? Hah? Sia budak naker. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun ya ateuing. Naon sia teh? Teu sangka euy bapana maot. Saha goblok? Geun atuh cing sabar we ah. Cing sabar we. Da bae katuturkeun kurang we. Lain bapana maot sia nu budeg. Doakeun ku urang. Bapana cing ditampi iman Islamna. Cuh, si Aji. Uwoy, lu maut, goblok. Panjawatna naon. Parah pisan, oi. Waktu mungkin si Tina Roro mehun maut. Ya, kemana ya, karep. Jigana aing babarengan jeung nu kieu. Naon? Moal teu tebese 3 bulan ne deuleu. Heeh. Nya. Kaping sabaraha? Naon? 40 na. Aduh. Teu maot goblok. Watuh lami keneh. 18 dinten deui mah. Oh, nu maot goblok. Nya cing sabar e, atuh mudah-mudahan tuang rama na cing ditampi iman Islamna. Ajik! Kabina-bina teh sate budak teh. Keun bae na make dijengjeurikan sagala. Bari hampang ka ituna anu didoakeun ku urang cing ditampi iman Islamna. Ajik, ajik. Tah kitu amin kitu. Wah, parah, parah. Pamulikeun uduj. Cabara batang. Kadenge, kadenge. Mun kana piduiteun ngadenge si goblok mah. Kana baraja. Aisy yang ngiga naon? Itu papatong ini gede. Sugan aing ngiga sate. Aduh, goong ini alus. Aduh. Salirak
lain kok, kita aja bubaturan sia. Lur teu beunang euy. Disangka bene aing aduh. Disangka begal-begal anu ngariung mung pulung bade nyebarkeun sajumlah balad-balad naka masing-masing tempat. Unirahangan dika. Oh maha ya. Dinten iya orang kudu operasi. Wah ya guys kosong hakanen ya. Makaning anak uing nagih itu kenapa hayang HP. HP wae sa susah tunyun wae sa teh. Ining di Cipatat loba ngegarantung barodas. HP goblok teh mah. Ieu mah HP. Ai tape mah di mana urang geus digawe kesangan tape. Ca teh mah cape. Ai cape mah sok disambel. Cabe teh mah. Cabe masuk di bose. Beca cama. Sece. Hai beca sama anak buah orang. Ish. Tong diomongkeun cama. Aduh. Kieu ieu. Numutkeun beja tinu meunang dipercaya poe ieu bakal aya kiriman deui sembako. Nya eta kanu kena musibah teh ku tsunami. Oh, iya iya iya. Cenah mah ayeuna teh gawe bareng urang Mandura Amarta Astina aya sababaraha kareta anu bakal ditepikeun ka eta anu hak narimana. Heeh. Da urang ayeuna megat. Api-api mah urang nepikeun we kitu, urang tepikeun ku kaula da anjeun moal bisa nepi ka itu sabab sasakna rusak. Heeh. Kumaha lamun teu percayaan? Paksa. Kumaha lamun ngalawan? Gelut. Malamun eleh kabur atuh moanya atuh urang wayahna daun napek sama geuning dibere rejekina mah dihakan ari lapar juh meni geuleuh ka sia aing ngebon teu nyawa henteu aya nu mere nya dihakan atuh heuh apan eta teh ladang ngabega. Ah, tenyah, udah yang mau pamere. Udah pamere, pek ulah, kah yang mau ulah ladang tinu kitu. Jelma ini sejauh-jauh dipegat ku orang tete doraka. Ulah kitu. Kudu kumaha atuh. Mening datangan ka unga imah keur harare es cokot. Hartana. Apaan eta mah lain ngabegal. Doraka ngabegal mah. Eta mah nyokot tina bongo. Sok, da doraka urang ngabegal mah. Doraka si teteh sarua ngabangsat ngarana. Ngabangsat beleguk teteh. Si tina kamina-mina ting. Ngomong kemana karep sih teh? Nah, makai kemana karep?
maka jeung kudu maok anu keur hees lain kitu carana doraka teteh deuleu doraka sarua jeung maneh ngabega ulah teteh kumaha atuh sangkan eta kieu ye carana pan loba warung tak kusa urang boga warung teh bawa ngomong bawa ngobrol kan rada anggang tah keur kosong asup maneh bawaan eta mah lain ngabok lain ngap naon lain mau eta mah nyokot kanu geur bongo sariwana goblok salah kabeh oge lalampahan teh salah teteh kalakuan kitu teh kumaha atuh neangan nu hajat teh nangapua yang cokotan pamanyerna tong ditepikeun ka dalang mah tah geuning eta gampang usaha teh hayu tepi ka uh nu baraleki gampang junet tah kitu ayeuna teh deuleuh hayu urang pegat ku urang anu rombongan nu rek mawa hak kahakanan papakean obat-obatan deuleuh anu rek nyumbangkeun ka jama anu kakeunaan musibah. Siap. Aya pada-pada lumampah. Init. Siap. Nikmat pisan pasiksa teh hate. Tada kitu kahayang jelema ayeuna mah. Dibere kangeunahan daek nyukurkeun. Cacak ieu teh digaji. Cacak dibayar komo lamun henteu. Baru kana kitu meureun demokrasi teh. Eta unga sholat, eta unga sholat, unga dina patihah, ihdina siratal mustaqim. Hartina ihdina siratal mustaqim, eta teh mugi gusti nuduhkeun ka abdi kana jalan anu lempeng. Ay sia mengkol deui mandali salah gusti teteh. Da sia nu mengkol. Dilelempeng teh nepi ka hese pisan. Rek kumaha jeung rek tanggung jawab kumaha ke kahareupna si lain. Malik yaumidin. Ma didinya teh aya mad tobi'i, aya mad badal. Aya dua harekat, aya leuwih ti dua harekat. Ayeuna lamun dicokot harekat si lain ayeuna turun harkat teh deuleuh. Harkat darajat teh. Batur mah nararaek harkat darajat teh sia mah kalah turun. Oh, tah eta karasa meureun ku sia. Pek pikir, rasakeun ku si lain. Marukana eueuh anu ngurangan dina wujud si lain. Pek pecakan si lain nyieun cempor pinuhan minyakna cenah hurung terus cenah hirup terus tapi aya nu ngurangan sia minyakna. Oh bener eta ngurangan teh kan aing ngaran-ngaran hirup mah da ngahakan energi atau kekuatan dina diri. Na teu karasa dina diri sia loba aya nu kurang. Pecakan eh pecakan dina diri sorangan gapek lempang ti dieu ka jalan cagak ti Subang pasti beda jeung baheula jeung keur ngora bener ha eh? Bener kan napas geus pono tah geuning tuhur gejet bener awak lalinu nya keur ngora mah
ai baheula keur ngora tunggul di parut teh ayeuna mah tangkana ku sia teh ulah dianggarkeun teuing atuh lah da geus karolos sileng teh geus meujeuhna ngaronjatkeun katakwaan kaimanan ha lain didenge-denge teh kana beuki laleur. Tatanyakeun ka robot da keur ngora mah oh ngendangan singa Depok teh nepi ka wah sumanget. Nepi ka totos pan kenang teh. Lain dibebeut kenangna. Pan ayeuna mah urang teh geus loba kakurangan euy. Sanajan di ronjat-ronjat oge ayeuna pek pecakan ku si laing. Tetep we da. Dina otak wa dina otak ngapakeun ayeuna ayeuna apa isuk poho. Bener. Lintang tika ngagupay ka barudak ngora. Ari ka hayang gede geus sorang. Ha. Dae nafsu mah moal leungit sanajan pika aki-aki oge. Aya wae ngan cing sadar si laing ge. Cing mawas diri kahayang teh atuh sinen alus sorana kenang alus tepakna cik atuh tong diheureuykeun rojong kahayang teh gentre pisan dina katerangan nyaahan atuh grape ka batur nyaahan deudeuhan welasan asihan tangke batur bakal nyaahan ka urang. Urang heula ka batur. Ulah nyebutkeun pedit ka nu beunghar lamun urang pedit tanaga. Nya mere heula atuh ah. Ka batur teh namprak ka terus. Heeh. Tawap. Nguriling. Ai tawap teh hartina nguriling. Yeu mah der, abong dititah nguriling der kios di kurilingan. Neangan lawang anu longar. Nguriling saha makhluk Allah anu teu tawap anu teu nguriling? Ieu bumi ngurilingan panon poe coba lamun ieu bumi teu ngurilingan panon poe da moal kabagian hirup kieu urang teh berkat manehna berkat tawaf mun jadi pamimpin meureun nguriling ka tepi miring anya celang ka padesaan bisi aya masyarakat anu teu dahar bisi aya masyarakat kampungna jalanna rusak ulah ceuk beja wungkul. Nguriling we. Hirup mah. Dina wujud urang gerpek getih da nguriling kana jantung tuli kana urat-urat balik deui kana jantung lamun teu kitu da paeh ya teh. Berkat tawaf. Oh eta teh. Ai sian teu. Sok kurilingan bisa eta tatangga nu teu dahar. Cenah urang teu bisa mere. Datang bantuan ka nu beunghar tuh. Aya dulur urang anu teu dahar bejaan. Ieu mah rajeun dibere beas raskin ka dulur-dulurna we nepina teh. Heeh. Kanu deukeut teh. Kanu deukeut nararepina teh. Ulah kitu nu matak lamun ieu nagara cikolot ieu. Lamun ieu nagara hayang mulus rahayu gemleng salamet ulah riributan wae pek geura mararani di pancuran Talaga Arum. Ai maksudna kan Talaga Arum teh kumaha? Pancuran teh hartina kokocoran. Ngan kulantaran kokocoranana loba nu menet. Rejeki dikocorkeun ti pemerintah keur ka fakir miskin. Dileg-leg aya nu menet teu nepi ka hanapna mah ai talaga teh puseur
Pusur kahirupan jadi dirinya, pusur kahuripan. Tuluy dipenet ayana pancuranana. Jadi tepi-tepikeun kana leutik teh. Pan asa ti rakyat balik di ka rakyat kuduna teh. Ieu mah sawareh-sawareh panete teh loba nu menet. Ai arum hartina seungit. Sok saling seungitan nu matak moto Jawa Barat mah sili asa, sili asu, sili asih. Sabab naon? Masyarakat Jawa Barat adalah Siliwangi. Siliwangi adalah masyarakat Jawa Barat. Sili jungjungkeun, sili bere. Tuh. Saling seungitan. Saling wawangian. Nya. Saling jungjungkeun. Numatak ieu Semar ulah dimitoskeun lain ieuna lain lain wujudna ieu tah tapi eusina Semar teh naon sabab naon sabab dina batin jelema teh geus ayaan kabeh oge Semar teh sanajan wujudna kieu da ieu mah falsafah beungeut bodas hartina teh. Ai beungeut mah gambaran hate, gerpek tempo. Lamun hatena keur kucrut da kana beungeut teh beketut. Nu matak digambarkeun teh bari berwes kitu juga seuri. Itu bisi-bisi ieu dimitoskeun. Dar aya kuburan Semar cenah nepi ka dideug-deug kuburanana. Padahal kuburan Semar teh di dieu dina batin jelema. Digali mawa kantongna teh kantong kosong kosongkeun hate jika mana-mana ge kosongkeun gerepek ulah boga rasa ieu aing pangunggulna ulah boga rasa pangbenerna boga rasa ngaku bener batur henteu ngaku pinter batur henteu ulah lamun urang boga rasa pinter takomo batur meunang we elmu teh di kosongkeun mah jiwa. Ya deui deui. Di semah-semah teh meuni duh, bekah luang liang irungna teh. Asa kapuji. Dimitoskeun teh hare-hare bejaan. Geus waktuna terbuka. Ayeuna mah jaman transparan. Ayeuna mah lain jaman ti kotok di leubuan tapi ti kotok ditreukan. Dengekeun. Ngedengekeun meureun teh. Sugan sugan kahartieun dengekeun ai kolot ngomong teh. Hese teh mancing bapa aing abe ambek. Lamun ambek lain Semar. Ganti ku robot. Ya. Tah kitu punten Pak, ieu mah gambaran, Pak. Ayeuna mah tabalik deui cepot ka bapa. Iya, meuli hate teteh ka aing sia teh. Ah, tong sok kitu. Tong sok kitu. Sabab setiap-tiap jelema nu bersih hatena teu jauh tinu beureum. Heu dewek. Teu weleh ngeleketek we. Kamanehna teh supaya manehna ti gubrag tina kamanusiaanana. Eh pecakan euy. Da nu sok nyilakakeun mah nu deukeut heula anak pamajikan geura sok. Teu kurang-kurang éna pejabat nu ngarungkuk di bui. Alatan melaan pamajikan anak sieun teu dahar. Tuh. Kade di balik eta aya naon? Mahala mahayu. Nya. Nu matak pamajikan nu bijaksana mah lamun salaki menang duit, bapa duit ladang naon ieu teh? Dah. Duit di mana? Kade bapa abdi teh ulah diracun. Entong borok make jeung ladang basilat bapa menang kesang sorangan lamun can di jakatan 2,5% ulah wakad dibikeun ka abdi ceuk bojo nu bijaksana. Heeh, apan di arep-arep teh boga pamajikan salihah teh heuh. Seru atuh ge hartina mah.
Tak gitu pak. Numacak bapak dewek mas salila nak tara dahar eker lapar, tara sare eker tunuh. Tak iya aki-aki jahat nak iya. Tara dahar eker lapar. Tempau enu lapar. Dan nu lapar mah tara sibanyo-sibanyo acan pangijeung hakaneun kedawak we. Teu nyaho leungeunna mah pinuh hukuman. Atuh puguh nyeri beuteung ka ituna teh. Usahakeun meureun samemeh dahar teh meureun kokocok heula leungeun. Nya. Agama manitah tertib. Kadahar-dahar oge nepi ka aya aturanana naon abe salamet dunya jeung akhirat kitu. Nah geus di Jakarta ieu teh nu didahar ku aing teh. Tuh. Jadi usahakeun sarajan sakumaha lapar ge bebeja heula. Kanu boga lapar. Ulah sare keur tunuh tingali we nu tunuh da jang jidug. Nutunuh mah di mana we? Di Mabatur ge korendang. Umatak usahakeun meureun lamun boga imah samemeh sare teh tulakan heula janela, tulakan heula panto, tertibkeun heula. Tah sabalikna urang memeh maot sare lila teh nya eta meureun konsian heula eta paningali pangdenge ulah satenyo-tenyona lamun lain tenyoeunana. Ulah sadenge-denge na lamun lain dengeuna na hartina teh dikonsian heula sing tertib. Itu bener-bener geteh maot teh ngahiang urang teh. Geura sok haleuangkeun ku adedit sing tarik teh. Anu gelis anu kasep ngahiang duka ka mana. Tuh nya. Anu geulis anu kasep ngahiang duka ka mana nu matak ulah leutik hate ka jelema du gareng patut. Jadi hadapan Allah mah deuleuh eueuh goreng patut eueuh kasep rekep deng-deng papak sarua nu matak palsapah Jawa Barat nyaeta pajajaran hartina teh sarua sajajar di hadapan anjeunna mah. Naon eueuh pangkat eueuh tukang beca ah sarua eueuh eueuh nu matak ka deui euy sing hati-hati heul beda deui jeung cepot baheula ieu pan kitu dan nu nya ka aing teh ka hareup mah beda meureun nya generasi muda mah eueuh. Numatak baheula mah geuning can loba kiai, can loba ajengan diayakeun geuning ngaruat. Lamun budak disunatan teh sok diruat, kudalang teh hartina diruat teh dikuatan. Pamadeganana supaya istiqomah dina agamana. Nya. Numatak dirupa-rupa we diayakeun dina ruatan teh sasajen. Sasaji, saaji, sakieu. Rujak warna tujuh. Wah, bacaan nungku teteh euy. Iya. Ayeuna mah kupat leupeut tangtang gelut. Hapunten bapak, sembahan abdi, damak-damakeun abdi, ieu mah anak kudu jadi bapak. Da moal aya abdi mun eueuh bapa. Mudah-mudahan bapa pun biang pun bapa nya mudah-mudahan cing ditempatkeun dina tempat anu nikmat mungguh Allah engke di mana mulihna. Amin. Ageung jasa bapa teh ka putra. Amin. Seueur putra anu gelar sarjana nepi ka boga gawe nepi ka balaleunghar ladang nyakolakeun inung jeung bapa. Geuning teu balitungan bapa yang indung teh ka anak ladangnya kolakeun nu matak kurunyung geuningan pangeran ngabejaan dugi ka Allah oge ngelehan anyeun
Allah mangga hampura lamun teu dihampura heula ku indung ku bapana. Aya naon dina sampean bapa? Aya naon dina sampean ema? Mudah-mudahan bapa ema cing langgeng aya dina tempat kanikmatan, boh dunya na boh akhiratna. Tak itu, ay. Iya. Komodei pan urang taera terek naon? Migawe. Ngirimkeun rupa-rupa katuangan, angean, obat-obatan. Tugas mulia itu pak. Sabab teu saeutik anu jadi korban bencana alam dina waktu ayeuna. Sasat urang teh ieu teh niat hade. Mudah-mudahan eh. Heuh, syukur jang, syukur jang. Anu jalan darat, nu jalan raut, wah. Juragan Gatot Kaca mah jalan udara, geus nepi mun ka teu saware. Heuh, ka dewe cing hati-hati deuh jang. Ya. Hei. Jelema. Ya teh. Nah, sada cacing. Ya lama. Naon budaknya lukan indung nak itu? Ma we. Lah, naon? Si lain lain. Ah, nyao. Ka dieu geura euy aya sora nu ngajelengeng. Sada sora raket. Bawa-bawa dulu. Mau kita tiba ke dia datang. Naon ah. Dengekun ni siya. Ya suara naon le. Ya lemah. Tak. Kedengek tu. Oh. Sada kopi. Ah, tong bodor si mah teu nyari. Oh. Jadi ketahuan. Pacaran lagi sama si ayah. Teu gableg dodol. Kau yang syarikan goblok. Nya ah teuing ah. Ieu meureun bayi kurang gigi teh nu kieu. Lain bangsa naon ka nu kieu? Sajadi euy. Bangsa Kalijati meureun. Lain bangsa atuh eta mah urang meureun. Lain ieu teh makhluk naon karena dia nyebut ka aing nyebut makhluk naon nya nah. Alhamdulillah Gusti gede hate abdi ayeuna yeuh sugan teh dewek we dawalan goreng patut geuning aya nu leuwih euy. Bade ka mana nya dek neangan salon naon hayang dikriting. Naon? Rarasana teh jabri geureun. Eta kadenge ku yeuh hayang dikriting. Hayang diboroman buuk. Hayang mere abejir. Alah, karunya deuleu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah atuh. Penak sareng-sareng saagami. Leres salira agama Islam. Leres, leres kulan. Hayu kitu. Ah, rada teu percaya. Nah, mah nya Islam make iket.
Aingnya mah agama Islam mana cek kudu make jilbab. Pugu dah wewe. Acung make-make gamis acung. Nya. Manya lalaki make gamis. Ya ho. Oh. Gamis mah kau pake nak ku awewe sok lu pake nyepah. Gamir itu teh mah sia goblok. Nya. Gamir mah di mana urang dahar gede teuing, gamir sia dahar teh gemul. Jurig nu ka Jawa. Gemul heeh tamat atuh. Heeh. Gemul mah di dinya kalereun haniwung. Gemor, goblok. Sia. Ai gemor mah di mana urang boga permen teteh digemor. Si goblok di gemol. Gemol mah para dijualan. Mol atuh teh mah. Iya. Tanyakeun ah, tanyakeun ngaranna saha? Saha kakasih teh sing? Ngaran urang? Heeh. Wah, Pajang. Raden Cecep Kuta Direja. Detnawati nobleun sakokonangan Surya Dilaga Belekok Samidin Republik Indonesia di Sabang nepi ka Maroke suhu maksimum 35 derajat Celcius. Kitu ceritana. Aduh. Ngan tetangga Uwi ngalukana Cece. Cece. Cece Basoka. Alah. Bener agama Islam mana? Ya heeh. Sing ai salat sok di mana mana? Lamun mana bener agama Islam? Mana salat sok di mana? Di gereja. Tapi heeh bener. Masjid Belenggung. Nya aing ge nyaho di masjid. Sia. Manehna nyebut heeh geuning, maneh berarti manehna lain. Heuh manehna teh meureunan katulah. Agak lain katulah Katolik meureun sia teh. Mane agama naon? Islam. Cing, lamun bener siling agama Islam. Diuji ku dewek. Sok. Rukun Islam aya 5. Jemilaan le. Saya ditanya ge. Rukun Islam teh aya 5. 1 syahadat, 2 salat, 3 zakat, 4 puasa, 5 munggah haji mun kawasa di jalanna. 5 akur jeung manehnya. Genep dek mah. Ah, lain Islam atuh. Tah ieu agama sesat. Boa-boa maneh anu ngaku nabi paling akhir. Ah, Ahmad Sadet. Ya. Ahmad Pegek Persia. Agama anu ngaku pang akhirna. Maka yang rukun Islam aya genep. Naon hiji-hiji nasya? Oh, syahadat, salat, zakat, puasa, 5 munggah haji, mun kawasa di jalanna. Aye kagenep balik deui kitu teh ka dieu. Narek ngajedog di ditu imah teu boga, baraya teu boga, balik deui. Hor hooh nya. Alah. Nyiksa maneh gawe teu boga. Tong nyiksa maneh, maneh teh gawe teu boga di Arab, mending balik deui ka dieu di lembur urang. Balik deh ka imah di dieu pansaur nabi ge kitu rumahku adalah surgaku. Tapi ho oh nah teu tercatetnya.
tapi dah bener cece. Ay itu agama naon? Sarua Islam. Ay rukun Islam. Tujuh. Nah jadi lah liur kiu, ay tapi balalender. Nah make tujuh sya teh. Balikna make kapal. Narek lempang itu, paeh atuh mun tilalap di laut oke. Okay. Tapi aduh benci. Pet, maneh dek ngomong naon balik di Arab teh da kudu numpak kapal. Da lempang mah beureun urang teh moal nepi-nepi. Sok. Saralah tapi bener euy. Waduh bener tauhid ye jelema ya. Tauhid jeung. Bisa jadi ye jelema teh geus nganyang ka poe pageto. Aing mah lain geus pake pageto deui geus nganyang ka lioban. Paingan bana radial. Aduh. Lamun kitu mah tiasa panginten dalapan. Naon? Rukun Islam teh. Tong ngaluihan dengan satujuh-tujuhna. Oh, ada geuning da lima, geuning asli nama. Tapi di leuwihan kumana jadi bener oge. Jadi bener oge. Tah ieu jelema nu lumpuh Yuni jeung ieu. Nya. Ya. Anu luak leok pamadeganana geuning. Henteu istiqomah. Aduh, bener oi. Nya. Ai ka dalapan sisi leung naon? Dahar. Pek. Sabab lamun urang teu dahar da pae atuh. Sok, dek bisa numpak kapal kumaha urang lamun teu dahar. Lang layeuseun meureun urang teh ngajak papang. Salapan. Naon? Nginum. Naha lamun geus dahar teh kudu melak neuti koro. Tapi eta aduh ampun. Sapuluh. Naon? Sare. Sok. Narek nyaring wae urang teh. Sabab aya beurang aya peuting ban. Ya ku kitu nama ku bala lener tapi salah ide. Aing mana rek nama handeui 11 nyaring manya sare wae tuh da bener pisan. Aduh agama naon ye jelema ye duh ka harti tauhidna euy duh kada kada ka harti. Dua welas naon jeung ngising. Nah adek dahar wae. Ngeun goblok ya. Lalawara teuing. Bener si agama Islam. Bener. Cing lamun bener agama Islam, teguh ye. Ilmu nu pangluhurna tauhid. Naon? Bus jurusan Cirebon Jakarta. Ayo gitu. Sok teguh. Sok. Jalana jalan pantura. Muatan pinuh, solarna pinuh. Konektur aya mobil weuteuh supir gagah. Ongkosna Cirebon Jakarta teh 50.000 saurang. Pul AC, pul musik, jeung pul-pulan. Nya, terus nu ditanyakeunana naon? Cing, lamun bener maneh agama Islam, saha supirna? Lain naon hubunganana jeung agama? Jawab sia tauhid teh teu deuleu. Ampun. Ngaran mobilna naon?
PO warga baru. Jadi nu ditanyakeun teh supirna Abang Sadeli lain. Berarti can tauhid sia. Pak Haji Maman lain. Kang Ade Teler lain. Sharman lain. Kang Dayat lain. Palili lain. Ngandung harti teu tauhid sia. Nasaha atuh taluk taluk usup usup heuh naha da tatangga aing wanya tauhid di jelema teh tauhid. Kaget kung nirakan ningali kaget kung nirahan ningali aningali. Eh, wong jelek. Masya hati tidak wala nyebut wong jelek ke. Ya kanu goreng atau ya. Siapa namamu, eh? Hei, wong jelek. Naon wong bergud goblok. Aya naon wong teu pararuguh. Saha ngaran ti mana rek ka mana sampean euy? Lah, naon? Bejaan nunungan. Aya orang asing euy. Begitu aya naon dawala agan aya naon yang aya orang Afrika Selatan nya nya eta anu jangkung jiga Benazir Bhutto ka kuring tamana mancung atuh kuring mah lamun ieu anu diikat jiga Kopi Annan. Kopi pahit deh mah. Eleh, ampun. Abi maju saking ngendi? Saking kubutuh. Jempes ya. Jempes ya Yahudi. Dikadek ya kau ing. Kemana ya karep? Abi maju, ya. Saking, ya tak saking ku butuh itu, pang nak kikiran deh. Jempe selang monyang, montong pipilun ngomong siat dibja. Kaulah teh rombongan ti Amarta. Ti Pringgandani, ti Astina, ti Mandura. Ha? Abdi teh saleresna rombongan nuju milarian acara. Dek ka mana? Dek ngirimkeun itu nyumbangkeun harta kakayaan, pakaian, obat-obatan. Leuteun jeung sajabana nyata ka jama anu keur meunang musibah. Ya. Cing, aya obat goreng patut eueuh. Alah. Itu dina kareta teh pinuh ku rupa-rupa dahareun pakaian jeung sajabana? Ya. Wayahna. Anjeun moal bisa nepi ka tempat anu dituju sabab sasak ruksak jalan ancur. Wayahna kudu ngurilingkeun kaula nu rek nepi keur anak dihapekeun ka kaula kabeh. Kadegan, kade, kade. Apan amanat mah kudu ditepikeun, lain amanat mah kudu dipihapekeun amat. Amanat mah kudu didugikeun, tong dipihapekeun.
Iya. Beak, seru aja yang miape ayam keulang. Iya. Ya, nu rumah saya mah joleos ya. Tengwaka tuh. Iya. Mentah lah ongkos satu kain umannya kayaknya. Jadi pentak ismilaan. Kaula muarek mihapeken amanat. Kaula sanajan sakumaha piripuhunana tetep dek ngereyeh nikre. Ya. Lamun kitu sabagian keur kaula. Wah iya kan. Sabab ieu teh wartos teh sanes mung ukur ti saurang tapi ieu mah jadi kenyataan. Seueur mah pia gan ka dea. Nya. Aye mah pia teh naon? Eh wadah surat, map atuh nu kitu mah. Ari map mah di mana urang kas boga kasalahan geuning map euy ah. Maaf atuh tama. Maaf di mana ngahuapan budak. Am atuh tama ngan maaf. Ubun nu nyambung. Naon eta pangnana ngeulan aing? Kabeneran dulu ya ayah balak kutak di dia. Coba dulu jang. Ah yang disebut balak kutak dulu. Nah yang disebut bala-bala. Ayo aja nak. Modal siapa tu punya ngeri. Mana tadi dinya kari ngagoreng. Waduh. Ngeunah jigana nu kieu mah burihna euy. Oh. Alah. Alah. Dasar. Urang aki-aki. Ulu ayah anak geningan ieu teh bapa panglima agan nuhun agan sawangsulna beuh aya diteungeulan kitu geulawan sakali-kali mah teu tiasa gelut wae teh agan diajar rumaos boyot hirup teh sieun. Kurang ajar siah woi. Alah, alah, alah. Kunaon bapak aing ngeluk. Asyukan aing mangisuung. Nuhun agan. Ki. Ah, nanaonan agan teh anteu kikian euweuh. Kieu jempe sia jempe. Aya kejadian naon bener nangka? Badranaya. Aeh, sori we. Lurah Semar kuda Australia. Kuda Pawana. Aeh, heueuh. Di mana wae juragan teh tuh? Wah, biasa nagihan we. Jempe sia jempe. Aya kejadian naon atuh bapa bendera hitam putih? Diteungeulan buta. Lawan atuh lawan. Lain kerang kedut teh hirup teh. Jangan diem saja kalau dipukulin.
sekali-kali atuh lawan Bandar Nangka. Nah, are ulu. Aduh, edan sia. Nah, kalakuan teh sia teh. Siksa jalma kitu kitu. Agar wara siksa. Eh, paham bura. Kalunya dihantem siksa. Sia teh ka bapa teh ngalunyak tiba heula. Aduh, aya anuk. Yeah, bapak kawas ka anak tere we ka uing teh. Sia teh ngahina ka aing. Bapak kawas ka la ilaha illallah itu si goblok. Curiga sia. Nepi ka kontan aing dora ka ti bapak. Aduh. Hukum karmid. Ada. Yang. Nyaan lain beja euy duh. Oh. Hebatna gelut jago teh kieu. Abong geus ahlina. Buta datang ditewak leungeuna, dibalikeun ka itu. Cokot dikitu kena dia atau pukul blak kita teng blue bahasa dewek najong pemajikan gitu pisannya dah bukan ada campelak atau kain anak saya tetap menyebutkan pemajikan anu mana atau sama ayah yang pasti ada. Aduh. Amboi. Ra, naon kadeung-kadeung. Naon sia teh? Dek nyokot harta kekayaan teh ya? Lain aing teu ngeunah naon pamedegan aing sia dileuwihan ku sia dulur aing tadi bebeja ka aing cenah rukun Islam aya genep ceuk sia sia teh ngaruksak akidah heh. Cing salamet silaing ku ayana agama. Ayana silaing dek neunggeulan dewek eta teh hartina silaing teh dikusrukeun. Aing mah teu suka rukun Islam aya genep. Aing sabenerna sabaraya kahayang sia atuh. Kolot aing geus ngabejaan ulah dileuwihan ulah dikurangan tetep rukun Islam teh aya 13. Sia nu podaraneun aing mah. Bina-bina teuing sia teh. 5 goblok. Ah, teu bisa. Tu berarti sia nu lain mah. Sia nu kudu dipodaran. Sia murinya nu ngaku nabi akhir teh. Sodet-sodet teh maneh lain. Sodet-sadet budak sia. Heeh. What? Ulu, usik sia. Hayo. Kapengkek sora sia sia sok. Hayo. Deh, aya kitu gerakan timbangan teh euy. Hebat euy. Nepi ka ngan sakilat ngabubutkeun aing. Kitu. Woi. Sok sia. Tah, aya anjir. Woi. Luar biasa. Teu kaciri eta gerakan euy. Tah, euy. Tah. Ya anjir. Geus kitu urang ditu elmuna. Eta meureun anu disebut gerakan bangkong sapindrong teh. Lineuk tapi lingas.
nu alus pisan mah gerakan ajul gedang. Atuh eta mah kedah sareng pun bojo eta mah. Cing minta gerakan nu aneh naon? Hayang nu aneh mah gerakan gunung rugrug. Kumaha teh gerakan gunung rugrug teh? Tina dipan tengah gulutuk ka handap. Telesot lesot. Kugurentelan we. Atawa gerakan tumburudes. Geus kugoleran teh paehane. Ka mana we karep siang? Wah, hebat gitu eta gerakan. Tuh, ya. Wala. Tah. Ya Allah. Tuh, weh. Tapi ya tuh, weh. Wah. Ini atuh. Aduh, ngena euy. Deg deungeul aing mah rupana aing teu ngejat ka dieu. Aduh, wit tahan. Tuh, aduh. Goblok teh bibir aing dibodol. Jeung butik kotok dieu jing. Alah. What up? Jepun dong. Hey, jepun. Jepun dia. Anjir. What up? Aduh. What up? Aduh. Nya siya tengah jangan duit aing wae. Itu lain ditaki siya teh. What up? Anjir. Maskara kacapi. Ya up. Tak ya up. Wah, ya tetap ya terduk. Iya. Aduh. Alah. Alah. Aduh. Alah. Aduh, aing wajong ni kedua bibir ke sekandar tu aing nyeri aji kala. Aduh. Aduh. Muruhan teu joleo hiji kai. Sebiji jeung bukurna. Aduh. Eta sisikuan nepi ka kitu. Teu sangka tanagana Bang Holil. Alah. Di kumaha teh Agan? Hah!
Udang sia. Benang oi. Benang. Aduh. Lah, naon? Sikuna euy. Jeung kepretna teh sangka saha Bang Holil? Saha Bang Holil teh? Heuh, di hareupeun si Leing. Agan. Agan. Naon? Pajarkeun teh agan Bang Holil. Keunean teh nu gelo lah. Lain eta kadunungan wani nyebut Bang Holil. Agan deui atuh. Nya. Nu kudu Bang naon itu? Dibanting kan kepret. Kan dikepret. Mode kepret abdi keur ngorak itu tah. Basa ngepret naon? Basa ngepret bancet. Nah, cenah dikepret bancet anu bareuh leungeun. Margi bancetna nuju dina batu. Atuh panginten ngepret batu. Gitu rupina mah. Geus nu kitu-kitu wae dituluykeun sia teh. Udang sia. Udang sia beureum beungeut. Notorogan rata-rata nya nu beureum beungeut mah kitu jahat. Nu mata kuliah dihirupan oge euy. Pika sebeleun nu beureum beungeut mah. Mata tong diwawuhan jelema kitu mah. Ah, perora hayang wawu. Yang beureum beungeut kitu mah. Sajabana ti goreng hate teh pedit. Karena barang batur cocorokot. Lamun ngakan barang batur aya bebeja heula. Anu mata tong diwawuhan. Cilimit. Panjang koko dongko ka bapa campelak. Nya. Buah sieu ka aing. Kakara sadar. Duh. Dunungan aing nya. Seleunggreunge aing. Padahal dewek oge gayana teh gajah Gatot Kaca. Di mana aya jelema nu ngajago teh sampeurkeun ku aing hareupeunana. Di kitu cekuk teh nepi ka teh eling aing. Aing juga teh moal neungeul. Dek melaan ieu. Tega lara? Tega. Pati tega. Sap. Singkahkeun eta duaan. Lah. Nah, sia teh wani-wani nyingkahkeun. Kawas pribumi we sia ngagokan, ngagokan. Jeung pika sebeleun deui. Goblok. Siksa ku aing sia. Tuman, munur, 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 munur. Lah. Eh. Nyika, nyika, nyika. Nyika siapa ge? Nah, make amak nanti ada nyapa ge. Aduh. Ampun. Tewak kayaknya gantuman lah. Nya. Ay, etak rupa anak kasep tapi. Nyika si ayam api pilun. Nyika, nyika. Nyika dola. Lan? Nyika. Saur ke nekawa prabu. Bejakan. Ditemak maka nih buka senjata sakti. Senjata naon saung mangala. Tuh kejadian spektakuler mah. Naon? Ngajak ka deuleu. Juragan Gatot Kaca jeung eta satria nepi ka waduh tanaga jerona luar biasa. Muning rarakitan kuda papasangan. Kakaraeun Juragan Gatot Kaca oge Bang Holil. Naon? Mangih musuh sok kitu beratna. Aneh henteu lamun neungeut ka jauhan, da teh mah aneh aja. Ajianana teh deuleuk kilat bajra. Saha teh tu itu satria? Ai Gatot Kaca. Pancabraja. Eta mah teu ngeulanana atuh teu ditu teh kilat bajra Gatot Kaca ngalalap kana tangkal kai gunana teh berbot. Runtuh, runtuh. Ku ajianana lain anu warga gaji ulah ditu. Pabung
Terus nah, para prajurit anu mawa itu anu mawa kareta mererong kabeh cinggeuleuneung eta satria jeung Gatot Kaca teh cenah guru nama eta teh Gatot Kaca cenah guru na teh eta teu panjang irungna tuh itu satria cenah nu diikat guru na teh tadi dia urang naikkeun bendera urang kumaha silain jeung dewek urang diadu urang gelut supaya jelema teh ka dewek ngararajen supaya jelema teh sadarieun jeung dararepa supaya serab nempo aing ge eungeul ti kajauhan teh silain teh ngajoprak api-api ceuk dewek teh panca braja dak curalit silain kekerepengan keun bae di jeblok oge abeh jiga keun bae dalam sabun silaing ka dewek kitu dewek kilat bajra silaing panca braja jebrod ka dewek kusak kekerepengan cing jiga ayeuna olah pira ku panisuk balik jadi sok hada meureun pasea teh kudu aya pasa kudu aya sabab sababna mah silaing kadupak ngamek atawa majeg kadupak atuh heuh sok ayeuna siap na acan ngamek geus mimiti la ilaha illallah otak nepi kaki tu sia komo lamun dititah dagang ban dibikeunan mun ka batur jema kadupak sia ngamek aing molot sok ngamek teh nyebut naon ka aing eh naon sia dudupak sia pegek nah euy nepi kana hate teh euy lain ni warah deh temannya anu ya. Ayo kena wujud mah. Notorogan siate ngadol ngadupak. Tate jalan te lega. Kajabati siate nyin pasal kain. Naon maksudnya ngadupak kain. Lain ngadupak goblok meureun kadupak. Nah nepi ka tengah hampura kain. Hampura weh presya gitu. Oh ayo hampura matanya tena naon. Bah tu cios dewa. Otak nasi eta kabeh binanya euy. Hese dipake ngala duit ampun. Hese dibawa jadi barat. Tong ngampura atuh moal prak mun belegu. Oh tengah ngampura henteu. Nyaan sia ngajak keulut teh ka aing. Paduli sabapa aing mah deuleu. Eta nu bejakeun sabapa na mah. Ada mangana neungeuna nyaan ka aing. Setenya anda teh boga ajian naon sia teh ngajago kitu teh ka aing ya nyat sampah sia kana ilmu aing aing teh deuleuh boga ajian kilat braja kilat braja cetek panca braja kilat bajra deuleuh nya aja teh rasakeun sia kurajar kilat bajra ya Allah tangkes leuwih mah cing leuwih ti aing. Wah, memang karasa. Karasa ku kaula eta ajian. Tapi rasakeun kilat bajra. Waduh. Sok sia, maruk kana kilat bajra. Hiji-hiji goblok atuh. Bere kasempetan aing kilat bajra. Hutang pati dibayar pati kilat bajra. Hutang wirang dibayar wirang. Aing dewek teh panca braja nya. Panca braja. Ayeuna bagian kuring ngagoler. La ilaha illallah. Ngagoler ayeuna kuring. Ngagoler. Aduh. Kekerepengan da wala.
Dong nyeun pika mekeun aing goblok. Kekerepengan euy. Ok, kikituan. Aduh, lamat pisan otak. Nyaan anjeun oge geuning. Kilat pajra. Deuleukeun aing kabejiga tuh. Walah. Anjeun buraja. Anjeun buraja, anjeun buraja, anjeun buraja. Pancabraja. Woi, pancabraja. Walah, pancabraja. Sisa. Woi, dah bina tuih, sisa teh, goblok. Ngera aku ini nak taku, kak ini. Nggak usah dah. Ampun. Alah. Dan jeblok, atau aing tersu di najis tuih. Monyet bisa ngomong lu. Naon ah? Monyet teh ulah bisa ngomong. Sarua eh da monyet ke jelema. Wah, mun jauh sia mah. Ka ieu teh cing apal keneh ka kaula. La ilaha illallah. Tobat di mana wae eta tuh? Apal ka kaula? Heh, saha? Cing. Ulu. Nah, geuning ieu teh anoman hirup keneh disangka geus jadi tangkorak gitu. Walah, Oman. Masih keneh dagang baso? Ah, los teh. Ieu teh nanaonan? Haling-haling, maneh moal nyaho rahasiana. Sabab maneh moal bisa ngajaga biwir. Syakur anu teu kaharti ku akal dewek pasti bakal terjadi. Da ieu teh geuning di dunya. Ngan dewek mangan ukur nyaksi wungkul. Ieu kajadian teh teu kana politik teu apa boh urusan internasional nasional. Ngan aing nyaho mah perlu. Sabab naon? Keur mah wawasan dina hulu. Ngan nya jeung teu na eta mah duka teh teuing. Bahayana keur manusia hirup di alam dunya. Wibawa komara luhur atawa pangkat keur di luhur di mana nyebarkeun prinsip anu salah. Bakal diguguh ku anak buah. Yakin ieu salah teh bakal leuwih nyebar deui. Numata kade maha konstitusi nyaeta undang-undang Allah Subhanahu wa taala anu maha benar absolut dohmatih mutlak ulah wani ngurangan jeung ulah wani ngaleuwihan mun panjang ulah wani neuteuk mun ponok tong wani nyambung. Kudu ngadek sacekna nila saplasna kudu nya cek nya na lain cek laina. Ya. Numawi di dieu ilalampahan teh. Kumaha geletuk batuna gejebur caina baladewa tangtuna oge meureun. Baka meunang sanksi baka meunang hukuman ti dewa. Kulantaran ngalanggar kana sumpahna. Yen eta senjata kudu dia dipake sakali ayeuna dicoba-coba anu ngakibatkeun sangsarana balarea. Geuna eta mah urusan itu ngan urang ti samet ayeuna sanajan urang oge pan dina hate teh kitu aya anu leuwih lemes ti batan atom ti batan nuklir nyaeta gorengna hate ngan ukur karasa ngajeletitna bakal nyebarkeun hiji kagorengan anu bakal patepa-tepa ti tatangga ka tatangga nu jauh. Kade cing hati-hati anu sok kecuas kecewis ti golongan manusia jeung ti golongan jin eta bakal luar biasa nerekabna bakal ngamemori dina jiwa na manusia masing-masing teu aya kajaba lintang ti perlindungan abdi nyalindung ka Allah tina pirang-pirang godaan setan nu dilaknat. Dirgahayu kota Subang. Dirgahayu.
anu ka-60 dikawit Bapak Bupati dugi ka sadayana kula warga besar Pemda daerah tingkat tua Kabupaten Subang dugi ka masyarakatna mudah-mudahan cinglangkung majeng langkung maju ku ayana gotong royong babarengan paheuyeuk-heuyeuk leungeun paantay-antay tangan margi sabaraha anu parantos diraih tanda penghargaan atanapi layang pangajen anu katampi ku Bapak Bupati aya 62 na layang pangajen dina hasil kerja keras gotong royong dina ngawangun ieu nagara utamina daerah Subang sakali merdeka tetap merdeka mudah-mudahan mulus rahayu gemleng katus salametna ti akang permios sanes teu sono pamitan sanes bosenan sanes waktos tiasa patepang deui sak